Muhammad teh hurufna opat, hiji mim kadua ha katilu mim kaopat dal. Nah, iya iya. Engke kurang diitung hiji-hiji. Naon sebabna ieu jelema teh teu anakan be salah ngaran? Naon sebabna ieu dimodalan ge ieu haduh hancur-hancuran be naktuna teu akur? Naon sebabna ieu deuk nyandung teu jadi deui teu jadi deui? Ieu kurang kumaha kondangna Kiai Zainuddin MZ nyandung mah ampuneun ngeuneug. Mamin sakitu gendut na pelebah nyandung waduh no teu bisa ceknya na Haji Agus Salim doang anu tamatnya na ge geus ngan dua doang nya na ge katilu mah kokoprak ajur deui bae hese belum ngaran urang robah abeh barisan nyandung cak awewe sial ye kiai kula waka tenang heula awewe kalem heula kaya diitung abeh hatena leuleus. Muhammad urang asupkeun kana tu abajadun hawazun hatayun kalamanun saafasun. Coba. Mim adalah kalamanun 40 naktuna. Ha 8. Coba sekretaris 40 jeung 8 suara. 48 tambah mim deui 40. 48 jeung 40 suara. 88 jeung dal 4 jadi suara. 92 cokot puluhanana 90 cokot hijianana 2 nu 90 eta adalah rub'ul falakiyah rub'u dairatil falakiyah lamun urang ngaji falak ieu bumi dibelah 2 ngarana garis khatul istiwa mun diluhur ngarana madarul itidal belah 2 nu hiji ngarana simali nu hiji ngarana janubi aya rumusna dina ilmu falak afhamtun maysarhun yunjahun nusar agasun sepsunjun burujun simaliun April Mei Juni Juli Agustus September burujna adalah simali kaler agasun sepsunjun sepsunjun ok mizun dop akzun deskauzun janjatun pedaltun burujun janubiun. Nah ieu adalah bagian kidul cekolot baheula mah budak matepe di kidul beas mahal ieu cilongok wari teu nyaho beas mahal nu penting mah dahar bae deuk maling deuk naon sabodo geus teu main hitung-hitungan bari mah. Nah Kangjeng Nabi 90 belah 2 ku hari jang masyrik jeung magrib saparapatna ngaranna rub'ul falakiyah rub'ud dairatil falakiyah seperempat dunia bangsa falak al-maj'ulah litajalli asraril auqatil ubudiyah pikeun ngajelaskeun rahasia-rahasia waktu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala disebutna goyatul irtifa lamun geus goyatul irtifa moal aya deui mata poe nu pangluhur-luhurna ialah goyatul irtifa didinyalah dina falak eta dina rubu pikeun nganyahokeun sanah taun pikeun nganyahokeun sahar bulan pikeun nganyahokeun usbu pikeun nganyahokeun poe pikeun nganyahokeun beurang jeung peuting pikeun nganyahokeun jam pikeun nganyahokeun darojah pikeun nganyahokeun menit pikeun nganyahokeun sawani sekon dan lain sebagainya ieulah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rubu didinya aya khoetna nu dua na nu dua tadi tinggalin 2 × 90 berjumlah 180 lamun enggak 180 derajat tikungan maut malodar kabeh didi 180 derajat ialah jungjunan urang nu mantak bisa hihi berantai lantaran nyana magwayatul irtipa diciptakeun ku Gusti Allah 2 × 90 manehan anam 180 derajat deka mamana ge geuh babari lantaran langit nangyeun Gusti bumi nangyeun Gusti sakumaha nu ku Gusti dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim engke dina kiamat cak Gusti Allah leutik bumi ieu teh takunul ardu yaumal qiyamah khubzatan wahidah poe kiamat mah bumi teh tah sagede roti buatan weha tadi dibulak-balik American teu eta si roti mun aya lapar bae ka jeung kukuma ge dibulak-balik dunia teh leutik cik Gusti Allah teh ada ka mana si acamat beres henteu urusan kecamatan Siamat kapolsek beres henteu di kecamatan Pasar Kemis aya pemalingan sabaraha
aya rangda leungit sapeda geus di bere deui tancan geus cek kepolsek rangda nu mana nu ngora nu kolot kena pae habek kadeuleuan ku Gusti Allah dek lompat ka mana ziarah dek lompat ka mana sia bupati dek lompat ka mana lulumpatan maneh Kiai Zainuddin dek ka mana sia Kiai Uci dideuleukeun ku Gusti Allah khubzatan wahidah masyaallah leutik ya takaffa'u hal jabbar dibulak-balik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala kama yakfa'u ahadukum khubzatahu pisuproh dibulak-balik leutik ya Allah ya Rabbi Gusti Allah nemantak urang ngarasa agung kumaha cek guru urang tadi lamun bumi bae ku Gusti Allah sakicep sakieu sadampal leungeun atuh komo urang meureunanan sireum kadeuleu urang mah teu kadeuleu kumaha seta kabur keneh bae leutik jasa urang nah cek Gusti Allah was samawati matwiyatum bi yamini langit bakal digulung ku kaula wal ardu jami'an qabdatuh letik wal ardu jami'an qabdatuhu was samawati matwiyatum bi yamini lah dek dirusak samenit nah ngabangun 1000 tahun tadi dirusak samenit engke mah komo kiamatna nah kasimpulanna kanjeng nabi ieu adalah rubu mun dicaritakeun mah panjangna luar biasa air rubu teh jang ukuran barometer ieu teh jam sabaraha bisa make rubu ieu teh waktu jam sabaraha bisa make rubu didinya bakal kanyahoan waktu teh tulung usamsi muncul panon poe jang waktu salat isyraq aya didinya teh kemudian duha sugro duha kubro ngalengkah seetik goyatul irtifa na ieu teh aya zilul istiwa waktu zuhur naik deui ka ditu waktu asar naik deui.